negeri Kedok. Zaman ayeuna aya hiji negeri nuwujud ngaleuweung Ganggong. Pangeusi di eta negeri usum ngange Kedok. Ajaran make Kedok uncal ah. Saung sakadang modaya bari teras ngadodoho pirang-pirang aja gelapal nu ngarangge Kedok domba. Ci keluar atuh euy. Ye cukup mani harejo kieu ye. Cuk sakadang ajak bari lahaloho ka bumi kelenci. Nusanesna api-api naruang cukup bari sadah me-mea. Tapi kelenci teu araya di bumi mah. Kelenci mah nuju ngangge Kedok badak, Kedok monyet, daremo ting kurayang dina kakayon bari hantem ting gerewek. Turunkan harga cenol, turunkan harga cenol, turunkan harga cenol, turunkan harga cenol. Kan tenang sakadang cahil kabari minang as aranjona ngarangge Kedok badak madon ngamuk ting suruduk lalu brukan tatangkalan. Dende buah kopi garang geuyang ingkeun anu dewe ulah pati geureuyang ingkeun anu dewe ulah pati kunyuk sepuh mung tiasa kumariri sok sanaos teu aya rumuh pingkeun.